Iya. Aya anak sia payu. Acara ge ngarebutan ti anak sia. Di si dadan anjing ya. Digablek ka kenyos. Lain, lain. Di loba nganggur ayeuna mah kitu. Harga sia teh deuleu eleh keneh ku dalang diajar. Kitu teh sia jadi dalang calung teh. Rajeun ngakan daging hayam atahna sia tulangna. Ah kuat euy. Geus, geus. Nyaho maneh indung maneh. Nyaho goblok da indung aing. Tah sabenerna si lain dijurukeun ku indung sia teh lain tinu biasa. Jalanna teh. Tapi sia teh tina bool. Leuwih peuri. Diais.